Iya maaf nih. Hadir ya. Waluh. Hampura mana eta si turungul dah. Oh kalumpat kabeh dicubra sok. Udah di hayu siap Kang hayu. Wah. Wayo siap. Siap modal. Binatang kalah ngakokan aing siap. Nya. Wayah ieu ngagoler. Cabu dua mah can anggus we. Kewe loho. Make borang Naon maneh di dieu? Panulungan akang mana itu si Bima? Abdi ayeuna mah sok atuh. Paehan. Oke bos. Urang ajar eta jelema sagede kitu. Aing dibontang banting olu. Bah sia. Awah. Modarsia. Halah, adi aing paeh disiko bagi dua. Udang adi. Ayo. Yes, hirup deui yuk. Modah harsiah ayo Kang urang udah. Halah. Modar binatang. Halah. Iya bos. Modar sia. Rasakeun ku aing diaduk kumbang sabodar luar ieu. Pina stiker sayang tumampara. Jin amaruci saparantosna. Diadu kumangkeun ku Bima cangelek janten dua dewa nyaeta Indra sareng Bayu. Sahasia. Kasep. Ieu yang Batara Indra, ieu kaula Bayu. Dek naon datang ka dieu? Sugan teh sin sanesu. Mangga geura tuluykeun perjuangan ieu bakal ti eyang sok. Ieu gada
Lukitasari sok bawa ke hidup ini waing dikubuk sok terana hature punuhun eyang ieu aya hiji deui gada ieu teh aya rujak polo nami rujak polo rujak gedang rujak polo ulah heureuy ini waing diterima nuhun cu mangga geura teraskeun perjuangan ieu bakal loba pangorbanan hidup mangga geura teraskeun eyang rek balik deui ka luhur kamaya pada tugas ditu ieu teh sasat tugas di Mahatunggal nyaaheun ka para Pandawa watek wantos Pandawa teh nyaeta kakasih dewa hiji waing diterima pejakeun ka Mahatunggal salam jai nuhun bagir mangga premios Bima perjuangan acan eureun Bima premios kaset gada Lukitasari gada rujak polo bakal jadi barang aing ayeuna aing bakal nuluykeun ngapapana leuweung anu gelis Winardi gelisna kawanti-wanti anakna kabina-bina lucu dayan nulu mungsur ti kahiangan gelis ieu akang nah make jeung ngajadikeun batu ieu akang teu kuat hayang pangih jeung gelis ieu akang geus teu kuat hayang sosonoan jeung gelis Nyai Winar gelis nahan nepi ka kieu kaayaan ari ti kajauhan manglupakeun putih gelis hari di deukeutan kalakah jadi matu naha Nyai menit tega ka akah Nyai anu gelis sok sanajan 100 tahun dalah ka 1000 tahun oge ku akang bakal didagoan anu gelis Tuba Dewa Bandung Bandawasa anu dipecat tina kadewaan anak nuju nyengcerikan batu ari eta batu teh mangrupakeun hiji putri anu disapa ti kahiangan kitu kaayaanan
anakku anjeun Dewi Winardi nu mawi ti katepihan mangrupakeun putri geulis ari di caketan mangrupakeun batu basajan nu mawi diceungceurikan ditunggu-tunggu saban waktu dianti-anti saban wanci memang pangharapanana sangkan pulih kejati pulang ka asa kebo mulih pakandangan gelis si akang naha nyai hayang martabak atawa henteu Aduh, ditawisan tuh. naha nyai hayang bajigur atawa henteu Hey. naha nyai bisi hayang megdi coba-coba nyai ieu akang anu geulis saban wanci nganti di dieu caket anu geulis nyai aduh ampun dewa nah tega-tega teuing dewa pamajikan kula jadi bahatu ya geulis Arya Bima ti katepihan ningali kacantenan aya makhluk yang cerikan batu aneh tapi nyata ngarasa hayang seuri anu taya hingana nyai ya akang nyai Duduh teuing. wong goblok Wong edan. batu diceungceurikan Nya teu hidang batu diciuman batu dipikanyaan, batu kalahkah dikekepan digalentoran. batu dikalentoran Wah, moal sia teu edan bah borek keo. kaget denera ing kagahan ningali bah kaget denera ing kagahan ningali ya Bandung Mandawa sajaja pamawing-mawinga ya ingkang mawing-mawinga ya saja sumurut karya mahara bah sahasya aing manusia normal goblok Iya nu normal. aing heuleuh ningali sia batu diciuman Nya ieu lain batu tapi ieu pamajikan aing goblok sia coba eta. goblok Geus buku batu. geus puguh batu ngomong pamajikan ari sia lebena kusaha Anyaan gelo. teu normal sia Sanu daek kawinkeunana jeung batu. saha nu daek ngawinkeun makhluk jeung batu Nya binatang sia motor budak. kurang ajar satria wong bagus saha urang aing Bima saha sia montong watanya goblok sia Oh, teu kudu aing teu ngeunah sia datang-datang kalakah nyawan setan sia aing jelema lain setan sia nu setan bah sia teangan tempat anu lega urang pada-pada aku pegalan pati aing urang pada-pada pito tama aing bung alam aing alam dunia dieusi ku makhluk jiga sia bogoh ka batu teu normal. binatang sia bah ini sia ayo bah gelis heula sakenap nyai ya
Monarsia, ayo maju binatang. Ya, kurang ajar. Awas sajian Bandung Banawasa mapakan tenaga wala sawila iya. Modah harman. Winardi akang gelut yang manusia Winardi tempokeun ieu akang Nyai. Goblok. Aya batu ngaranna Winardi. Dasar si aya ge batu koral, batu ali, batu batre. Atawa depsu. Ya. Edan siap. Ya. Ya. Lepas sing. Lepas sing. Binatang sia. Jalan. Dak. Jalan. Naon eta? Eta teh Winardi. Kuku blegung. Borek gelo. Sugan teh Winar gelo sia. Aku tak jotos cening kuku pancanaka. Modar binatang. Pinasti kersayang tumampara. Barang Bandung Banawasa dipun jamak dipun tojos kuku pancanaka ku Arya Bima. Iya iya. Sukma na lumepat ngabaju miraka Sukma karena waruka Bima. Bima saha ieu kula Bandung Banawasa. Ieu kula Bandung Banawasa bakal ngancik dina awak hidup. Hiji sakalian warisan ilmu ajian Bandawasa bakal dipimiliku hidup bageura. Watakna ari watakna teh bisa nandingan tanaga badak sawina. Hiji kade pake sing bener. Sakalian pangnyalametkeun pamajikan kaula Winardi aya dina jero batu. Kumaha tinggang eta batu ku kada rucak polo. Walah. Wah, kumaha kulan Gusti Agung. Awak aing kocak ieu. Wah. Nyaan aing. Batu waing bakal ditinggal ku rujak polo. Oh
tinggang batu awas sukan jeung sugan naik bisa nyalamatkeun pamajikan si Bandung Panawasa ieu Hinggi saha kaula Winardi aya putri kaula bakal ngancik dina raga pamajikan hidupnya eta arimbi dina waktuna hinggi Kang Bandung Panawasa urang tepang dina waktosna edan apung alas amer sangat kejadian anu teu asup akal aing bakal nuluykeun perjuangan ngababan leuweung ieu lain eta lengkah juragan Bima cika cecurkeun cumi alo jol setar we geura euy nya jolong itu aduh nyangakeun semua pangabaktos ulan di mana Kakang Bima abdi mah sareng agan teh nya bapak maneh ka dieu kitu dan bapak maneh ka dieu dan Bapak siap hadir. Oh, siap. Ya. Siap. Hadir. Bapak siap hadir gitu euy. Naon? Bapak siap hadir gitu. Oh, nya. Reng. Kareng. Hadir. Ada apa sih? Bapak siap hadir gitu. Bapak siap ka dieu. Pak. Naon yang Bapak siap ka dieu gitu. Bapak manehna teh. Isim abdi pun Bapak siap. Hapunten bulan sakedap. Naon sia teh? Naon ka abdi ari Bapak? Tadi Bapak siap naon? Eta denungan ka abdi. Tunungan eta mah cepot Bapak siap ka dieu kitu. Tuluy ceuk sia kumaha abdi kasih dawala. Naon Bapak molotot ka abdi? Nya merong. Heuh sia kumaha? Ari abdi mah kasih gareng. Kumaha? Reng. Heuh. Bapak siap ka dieu kitu. Bener da bapana. Ari sia kumaha? Kareng mah pan ka babeh. Pak. Heuh ceuk Bapak teh. Nya. Bapak sia ka dieu kitu ceuk kareng teh. Tuluy we sia teh nyampeurkeun. Sia mun jemel kayaknya wa. Karari itu we babasaan campelan. Aduh Bapak sia marah euy. Bapak maneh marah. Bapak sia temperamen pisan. Nya. Loba tinggalan STM. Kakang Semar abdi sieun abdi. Hawatos kitu eta suanten. Ih, teu sawios parantos tugas hiji abdi sieun. Sumuhun. Nah, ari Bapak teh lain diobat heula datang ka dieu teh meuni eungap kitu. Ku si Trepsil. Heulah, biasa tugas ieu dewek mah. Ya, atuh Pak. Lanceuk ka ulah Kakang Bima di mana? Duh, ka atuh. Urang teangan ka sugan jeung sugan urang lumpat ka belah kidul sugan katuturkeun. Sumuh. Dari katingana mah ieu teh sabelah alas amer parantos kababad bulan.
Oh gitu sumuhun kumaha tah kinten-kintenna ieu teh aduh Terus katingali itu rada gunung. jika nama Kakang Bima geus nepi satengah sumuhun jika nama Terus di tengah. dia juga baso jika di tengah leuweung ini teh Tukang baso di tengah leuweung saha? mira aku ngabaso di tengah leuweung Mulai baso subur. moal aya baso Malang di tengah leuweung geus sugan jeung sugan heueuh jadi kumaha tuh urang nuluykeun perjuangan Kakang Bima pasti kedeung reuyeuk atuh kaula oge bakal mantuan ngeureuyeuk urang teangan heula oh sumuh tuturkeun kaula Kang naon sia Naon jal merong. tuturkeun kaula Kang hayu ah ye si kunyuk sia nah ari babe kalakah marah-marah ke hareng Disebut akang kalama. hayang ditinju ya Wah. sok teman-teman semuanya Ada apa, Reng? mari kita saksikan Ada apa? pertandingan tinju antara Mike Tyson melawan Elvis Sukaisi Atau Ellen. naon sia teh ah Pak Kemon kita cari juragan Bima sok kecureng maneh we itu oke mari mar au naon sia teh heuh mari mar mari Semar ngajidog wae atuh Neraka ka bapak teh. anak nu hiji mah eta camplak we deuleu ka dewek teh Ulu sahulueun wah. naon Pak mari pot naon sih dia mencerong gitu baing mari gek Naon ge? mari siapa gek Naon kan? Neangan naon. hari aing ka saha euy Tak kasih Ali we. heueuh mari ngecep lampu ah yang Kang. Kulan dugi ka kitu etanya aku mah. ayeuna mah geus katingal itu juragan Bima Ada tos sarang geuning leuweung. Hah? Tos sarang. heuh geus gundul cek uring oge Nyas tos kabuk. geus botak di tengah cek uring Wah, Heeh. katingali kan. nah kuring lamun moal ketepel di dieu kali diketepel atuh tatangkalan teh heueuh tatangkalan kali diketepel ku kuring mah seng teh ti gubrag langsung ka behanana Wah, gitu. heueuh kuring teh hayang mantuan juragan Bima sabarana mah Oh, sok atuh. ngan kitu teh kuring teh apal ngarumasakeun maneh Ngaruh masak. teu bisa nanaon diri sasampiran awak sasampayan heuh da kuring mah tuh pencak silat oge teu bisa hari juragan Bima mah geuningan di Badung sakali oge ngagorepak eta tatangkalan teh ari kuring kalakah kuring ngajengkang gitu Daya ilmuna ari akang. heuh urang tuturkeun we nya urang ge da sanajan teu bisa nanaon ari perjuangan mah kudunya Kedah akang kieu pengorbanan mah pasti aya mudah-mudahan we atuh urang udah geula juragan Bima sok nya kang kumaha we da carana. tapi da kuring teh teu bisa nanaon kumaha nya Aku mah we carana eta. kumaha we cara namanya Ada akang ahli naon. sugan kuring rek ngebadung tangkal kai kalakah nyeri gerasa Ya ulah di Badung. ulah di Badungnya Ulah. urang pikiran we urang sugan jeung sugan urang ngala ieu heula nya Naon? urang ngala bedog aya gitu tangkal bedog di dieu Poal aya atuh. Dituara ku tangkal. nyaun ka dieu ke heula ayeuna ke heula keur naon eta keur mojoy Alah eta kana moal balik palih di kaler alas mertani
aya hiji satria Arya satria teh kagungan hiji kuda anu kasebat Arba Puspa. Hari kuda Arba Puspa bujeng-bujeng ditunggangan malih dicabak oge mungeun kalakah ngajerehem sapisan kasebat Dewa Soparta. Aduh, nah, ieu kuda teh Gusti. Kuda. Nah, hakalakah teu nurut kitu. Bengal gitu. Kaula teh dunungan anjeun. Kuda. Bedegong. Ngabalieur ka ditu tuh. Kalakah ngabalieur. Aduh. Bedegong. Aduh. Kuda. Kadek kula. Mungeun ditumpahkan ke kuda. Bias. Arba Puspa. Wah, Aduh. Nah ieu teh kedatang bulan atawa kumaha ieu teh? Kuda. Aduh, nah sini. keur nguluskeun deui. Aduh. Tara-tara kula. Raden Arjuna sampun tumiba. Nah, teu sacara biasa na Arba Puspa mung ditumpahkan ku kaula. Deh, Satria bisa nama lineuk. nasra kuda naon teh? Bawa kula tiasa nyarios. Satria ye kaula. Satria anyar pinanggi sahanyeun. Wah, Muningakeun ngaran kaula. Saha. Ngaran kaula Arjuna. wah. Oh, Arjuna ngaran anjeun saha? Ngaran kaula Soparta. Keur naon anjeun di tengah leuweung? Ieu kaula teh boga kuda ngaran Arba Puspa. Arba Puspa. Ari kitu kumaha? Rek dijual atawa kumaha? Oh lain. Sanes. Sabenerna ieu teh kuda kanyaah kaula tutunggangan kaula. Laras. Kamemet kaula. Tapi dina mangsana kiwari kuda teh mung ditumpahkan ku kaula. Adak-adak bedegong. Yang Kang, naon ku kupingan teh kuda rek ditumpahkan cenah. nya bunga cenah Kang. Mun urang mah nya awewe loba keneh. Sakitu kasep kalakah nyarean kuda. Dagus teh perkasa. Heeh. Nya. Ieu ngaran kuda teh saha poho deui? Arba Puspa. Wah, kewas ngaranna mah kula. Arba Puspa. Teu naon kaula nyobaan numpahkan ieu kuda. Nah, coba tuh. Nyang sok wae ari bisa mah. Sugan jeung sugan we ku kaula mah bisa. Oh, mangga. Sugan jeung sugan nurut ka kaula. Nya. Kira-kira lamun ieu kuda nurut ka kaula bakal dibikeun atawa moal. Dah. Nyari nurut mah ku kaula bakal dipasrahkeun ka anjeun Arjuna. Keur naon kaula maraban, keur naon kaula ngukut, lamun teu nurut kaula mah. Ah, dah kitu abdi oge kitu kulang keur naon boga lanceuk teu nurut ka adik mah. Dianggap Sumohon kuda. ku abdi ge bade disianida kitu. Ngan teu acan aya waktu sunggul. Di baruang ya bukan lagi Sumohon. Saha eta teh? pupukat harimau. Panakawan, pawongan kaula. Oh. Saha mah ngaran teh? Abdi Mulan Jamela ulan. Ah, monyol Sumohon monyol gitu. Lendia Kano. Wah, Lydia Kano.
sumohon ulah Tapi si Gisel. bilih gitu ya mah ku dunungan abdi teu tiasa ditumpakan sawios abdi gitu ya teh sugan jeung sugan ku abdi ditumpakan mah kalakah merean manehna Sugan barana. nah abdi mah tos biasa gitu numpakan domba di lembur teh muning sapi Tapi ka barana. maksudna kumaha hari maneh numpakan muning semua ditumpakan ku abdi Tumpakan. nah diangon pan ku abdi pake ngagarap sawah gitu ulan sugan jeung sugan lamun kuda bisa kabawa ku abdi urang jual we ulan Nya. urang jual ka Bapak Haji Ebo sugan jeung sugan keresaeun Priogieun. wani 12.5 mah Ya ada lumayan kuda teh awis. heeh da kuda teh mahal enak kok komo kuda lumping mah sok mun bisa bawa we ieu kuda Nya. Hayang meuli kuda. Yang Kawasaki. Nada Widi oh mangga sok Arba Puspa ngareret ka dieu ieu kaula Arjuna Dah. ya nah kalakah nurut Nah lulut. ka dieu sing deukeut Arba Puspa Nurut. nuhun Arba Puspa ieu kaula Duh tingali merean ka juragan anu mah da kasep atuh juragan Arjuna mah Wah, nya tuh. bangirna persis we kuring Wah. urang cobaan tumpakan sok ku kaula bakal dicobaan sok maju Arba Puspa naon di deui Eta ti mana wae aya Kang atuh. sepot ka dieu sakedap deudeuh teuing ieu sok sing nurut ka adi teh naon dari sia sok naon dari sia naon di dieu Naon make jeung teu biasa setik lakah ngalus usapan sila aing heueuh sok we henteu teu naon sosok nongeng ka itu nongeng goblok sih nongeng sagala Rek di kumaha? saha ieu teuing Soparta gitu ngaranna teh Soparta. so cantik bisa Soparta teh ari juragan pangaulaan ka mana teuing naik kuda ka ditu aja delman we kieu Lain Helman. lain elman eta nu ngukut kuda Kuda. rental kuda gitu jika di Lembang di itu lain tempoek tiga jauhan oh itu euy Oh, itu tinggal itu. aduh yeah Arjuna turun Arjuna ya euy heula naon jol nuhun ieu teh Jol nuhun. pan ceuk anjeun ceuk kaula naon ceuk anjeun bieu di mana kuda nurut ka kaula ieu kuda bakal dibere ka kaula Bakal dipasrahkeun. ceuk saha ilaha kaula ngomong kitu Karena neme. anjeun teh satria Nya. ulah calir kana janji ulah luntak kana sumpah Tah eta. kurang ajar kalakah mawa barang kaula nah ari salira
coba-coba kaula menta balikeun deui eta kuda ari anjeun satria lain kaula satria lamun satria anjeun ulah lancar-lincir loncat ulah udara tina tali gadang kurang ajar jangan dewe kuda di ditu loba di Kuningan sugan aya kuda aya di dieu mah yuk wah siap kurang ajar dinu lega siap nah kalah kah bangsa jin laras Arjuna saha ieu kaula Soparta kaula bakal ngancik di awak hidup sarta eta kuda Arba Puspa bakal jadi milik hidup gerak tampanan Arjuna hidup boga rangkapan ngaran Soparta kuda Arba Puspa cicing dina leungeun belah kenca geningan dewa Kakang Semar abdi hayu urang tuluikeun perjuangan tunda lampah Raden Arjuna anu parantos kagungan rangkepan Soparta dina wangkit kiwari Arya Bima belah kenca balih ti kidul parantos satengah leuweung dibabat 7 dinten 7 wengi teureun-eureun memang ieu pangadibawa pangabisa Bima balih ti kidul aya 3 makhluknya eta tambak baka tambak genggeng sareng kagakrana 3 makhluk anu memang jahil nya Arya Bima digulung ku 3 makhluk anu tan katinggalan atuh rewasna katsida Arya Bima barang narima tenggelan tajongan anu sifatna eueuh manusia eueuh makhluk disabut deureunana sahaya Sahasya Bijil wah teu katingali urang
goblok Ulah ngabongon. dasar jin dasar setan ulah ngabongon kurang ajar saha bijil kurang ajar sia aing tambah genggeng kaula tambah baka aing gagak rada binatang coba-coba maju sia tempokeun wujud binatang iya Arya Bima digulung ku tilu makhluk tamak genggeng tamak bakalan gagagrana kawuwuh Arya Bima dicalongcong wajah ku tamak baka bari dikebruskeun kana eumeur si balagadama Bima tewal kaya rupu saharita bari sasamat ka ingkang rayi Raden Arjuna lepaskan siap binatang lepaskan Nid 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 ternyata wujilu Nid Nid Kira-kira net. Dina emal atuh da. Lin binatang ieu makhluk wong goblok bicil sia bicil moal kaciri heh manusia aing bangsa jin sakur-sakur manusia anu ngabogaan jimat jayeng katon anu bisa neuleuh modar sia modar kumaha we sapi mun urang mah Naon gitu. naon net nya net TV gitu Abah di badminton. Wis bicil binatang saha sia aing tambak baka coba-coba binatang dasar manusia anu teu tanggung jawab ngarusak alam sia yang hadah euy Naon aya Kang? lain eta juragan Bima kadenge sorana mangan di mana cenanya Nyat Kang. geun Sauran Kang. geun wah gehel abung di tengah leuweung Naon? aweuhan sora balik deui Oh nyanya atuh kaleuweung mah. geun Arsiwan teh aweuhan sora aing Epek. sora nayaga demo Iya monyet-monyet tunggul kan. ting sora dalang demo teu kabagian eta nasi goreng meurinan Ngaran teh nasi goreng. teu aya gitu Aya. oh berarti nayaga anu demo oh ya sate Aya sate. syukur aja Sareng Mustofa. heeh geun Ade Akang awatos. Pagring. beda angina euy teh Asa siak-siak gitu. heeh siak-siak naon nya euy
asa kareung sok aya wae. sieun teh aing jual ayam monyet Sieun sinu ngorowot. Hey. Wait amit abong di tengah leuweung lah kadela euy. Ai kade Kang. Nah, biar jawab boy. Hey. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah ya Rabbi. Bismillah. Jurik nyingkir setan nyingkah. Bah mingkem. Lain. Hey, cowok mantep. Hey, cowok kakar. Cowok ideal. Halo, cowok ideal. Hey. Saha? Ini aku di sini. Di mana? Di hatimu. Oh, suara hate gini Kang. Kena hati ieu mah ieu. Ya. Semuring kahak aing aduh. Leuh. Ada bisa aden. Lah. Ieu. Mana siapa? Poho. Nah, jurik teh ngomong poho euy. Heueuh. Poho aja jurik nya euy. Ya. Nuju naon, Cep? Biasa we ya jurnalisa ulan. Ih, sia. Jurnal walas eta. Sokan terek sieun. Aduh eta sarung pamere panita dipake kitu we sia mah. Heeh, aduh eta raket di kakaleng we sia mah. Itu kanang mureh itu. Heeh. Ulu eta cubluk. Raden Arjuna saparantosna kenging raksukan gelung sinupit hurang kangga soga ing praba kancing gelung kencana rineka masinangling si jangkring cing wayang panjing sacinta wilis lancingan cinta wiruri neka uncal wasra uncal kancana gelang kanan tinutu Cinawilan cinuring keroncong praja kapusustra cingga tinulis belitan senjata pusaka cakra peparing dewa surya raga lajeng Raden Arjuna kawuwuh para pawongan sadayana penak sareng hiji buta ari buta ieu teh mangrupakeun hiji panita anu kagungan putri nu bogohkeun ka Raden Arjuna. Teu aya sanes Dewi Mintarsa nya antukna Raden Arjuna kawin sareng Dewi Mintarsa Humargi gelisna kawanti-wanti enakna kabina-bina lucu taya nunuruban lir widadari nulumung surti kahyangan Dewi Mintarsa teu aya sanes rayina raja sapu jagat kapentang asmara gama ku Raden Arjuna nya Dewi Mintarsa nyanak Raden Arjuna kamel si balagada banyak eta ningali ingkang raka Raden Arjuna Arya Bima anu dialungkeun ku tambak baka palih mana geulis itu palih ditu belah mana itu palih ditu nit
dieu atuh nyaina kaula mah dia bae bisi katohian usaha kungkang sapu jagat aduh nya Kang Kakang Bima Lid tulungan aing Lid di mana Kakang Bima Lid tulungan Lid tulungan naon hayang modal Lid nah ari Kakang Bima tara heureuy apanan Lid minta duit Lid sabaraha wios 200 Lid Net, sawios tong dipasihan Net. Saya temai kapangi gitu. Kurang ajar newo-newo Net. Batur keriweuh teh. Tulungan aing Net. Ieu kaula di luhur, tulungan aing ieu di harap Net. Kan Kakang Bima ieu dia naon teh dina lumpur yang bergoyang teh lumpur sedot jigana ieu teh emel teh oh nya sing horengnya apalah sebenarnya Kang kalau jero Lid kumaha dulungna cuan da kudu diderek urang juragan Bima mah ku urak heeh kira ku diurak ku abdi atuh menangna teh menang babon berenang heeh Lid lupa naon Lid kumaha pang nampilikeun si cepot Lid batur keur susah teh newo-newo we hayu Kang ieu kang singkat carita Arya Bima parantos aya di luhur nya dipasihan uning aku Raden Arjuna Wireh anu ngagulungna teh nyaeta tamak bakat tamak genggeng lan gagak rana teu kata Wislami minyak jayeng katon anu dipasihan kumaha pandita dioleskeun kana soca nyabrayaya kerajaan jin anu pasti kerajaan jin anu memang ieu teh pernahna di tengah leuweung ieu ieu teh Kang ieu jigana kerajaan jin kareka teh nyohu aing ku minyak jayeng katon lebih rajana binatang kelujeng aing sia awas aing sapu jagat binatang macua binatang aing hak tempo ayeuna siap bangsa jin aing Bima aing sapu jagat
Majuasia. Wah. Yes, hebat anjeun manusia. Jin sakti. Setan kumaha samoluih mulia badan manusia. Majuasia. Ngelengit bijil sia Bima saha ieu kaula sapu jagat ieu kaula sapu jagat hege kaula bakal nyurup kana awak anjeun Bima sarta ieu nagara bakal kapimilik ku Pandawa tambak baka tambak genggeng bakal ngabdikeun diri Serbaraga ka Pandawa hege tambak baka bakal jadi patih anjeun di Munggul pawenang tambak genggeng punya kitu bakal jadi patih lanceuk anjeun Yudhistira hege oge si Gagakrana bakal jadi patih Raden Gatotkaca di Melajang Tengah Nagara Amarta bakal kapimilik ku Pandawa Selamat Den ujang sing horeng perjuangan para Pandawa teh dugi ka kituna ucu ih tenan wa malihan majuragan Arjuna babakalan ucu ih atuh kagungan ieu aya nama aya susumping karamelok tuh geuning jeung deui raksukan kuda jeung sajabana ujang gining uluh gining ayeuna mah laras wa katamih deui Dewi Mintarsa laras garwana juragan pangaulaan putrana leungit wujudna teh ujang oh kitu ngancikna teh tadi ka Dewi Srikandi cenah ujang laras engkena teh wa syukur bagja kumayangan teu oleh cunduk waktu anu rahayu teu oleh ninggang mangsaan utama dah parantos dugi parantos dugi kana waktosna lalampahan babad alas amer dicekapkeun dugi ka dieu ucu mudah-mudahan aya guna sareng mangpaatna kanggo urang sadayana amin yen perjuangan teh tangtu aya pengorbanannya ucu kan tenan atuh mudah-mudahan ieu desa Taraju Kabupaten Kuningan Kecamatan Sindang Agung sing janten desa anu pinuh ku kabarokahan anu lungsur di Pangeran Ujang amin wa mudah-mudahan warga masyarakatna sareng aparatur pamarentah ngahiji ngawujud manunggalnya ucu dina ngawangun seni tradisi dina ngawangun desa
anu bisa kasebut subur makmur gemah ripah loh jinawinya ujang. Mudah-mudahan perjuangan para Pandawati sing jadi enteng picontoeun suri tuladeun pikeun generasi ngora zaman ayeuna yen perjuangan tanpa pangorbanan mah mustahil ujang. Sakitu anu kapihatur ti rombongan Giri Harja dua putu sakali deui mudah-mudahan aya guna manfaatna hapunten anu kasuhun tina pirang-pirang kalepatan ageng sinareng alitna cag rahayu kembang pinetik senebaran sari tutup lawang sigotaka. Selamat ulang tahun ucapkan selamat panjang umur kita kan doakan selamat sejahtera sehat sentosa selamat panjang umur dan bahagia selamat ulang tahun kami ucapkan selamat panjang umur kita kan doakan selamat sejahtera sehat sentosa selamat panjang umur dan bahagia. Kanca Mitra